Sikit lalaki malikadain, ya Rasulullah, dupi dosa gede tenang, ya Rasulullah. Gola. Gola serkanjeng, ukukul walidin. Kabair teh nyarekanan indung bapak, nyentak indung bapak. Gola ceketa Arabi sumenaga, ya Rasulullah. Naon deh, ya Rasulullah. Gola cekanjeng Rasul al-yaminul gemus. Kabair. Cik malihan anak. Wamil yaminul gomus ya Rasulullah, ayaminul gomus ya nukos kumah ya Rasulullah. Gala sahurkan yang Rasul, allati yaqtatiu biha malam ri muslimin huwa fiha karik. Jelemak, anu ngerau harta hiji jelemak, anu nyopet harta jelemak, anu maling harta jelemak, ngerampas harta jelemak, jelemak muslim padahal. Ya nate bohong, ngerampas harta, make sumpah, padahal bohong. Iya, ngarana yaminul gomus. Nu cak Kanjeng Nabi, di akhir zaman bakal jasa, loba jasa jelema. Anu ngerampas harta karuhuna, ngerampas harta tetangga, ngerampas harta rakyat, make sumpah. Iya, bakal na iya. Loba na adalah amir, amir, sultan-sultan. Allahumma ya qadhi al-hajat, Allahumma. Wallahu a'lam bi muradihi la yu'akhidzukumullah. Jadi orang diisian ayat-ayat suci Al-Quran mah beda. Ajutara runduh bang. Lain cara diisian kurongdeng. Kurongdeng mah boh, masya Allah, buringas. Atau kusindeng. Cuma di desain ku ayat maju baik lah. Itu dia beda awak kurang. Kok mumun maca sorangan? Nyeri awak. Kurang sih itu paragalitas maca Quran yang nyeri awak. Awak kurang sih kurang kos kitinya. Cara atas ngadanya gendang dutan dia bangun salega. Insyaallah ya Allah. Kadanan cara para ulama mah, para wali maca nate jam 3 maca Quran. Di Cikupa aya nu maca jam 3. Oyak dunia. Insyaallah jam 3 maka karak balik citra. Balik citra teh jam 3 boro-boro maca Quran. Tas nelenu anting nebuat RTA tu. Coba ya, celi orang ya lah dipaksa ku orang kena ngadengekin Al-Quranul Karim. Masya Allah. Sahurup dibayarnya 10. Lamun tunduh potong 5. Anu hees mah malaikat rahmat gergetannya sih. Iya sih, malaikat rahmat ku daun nih udah. Nah bentuk gue modar semua ini. Malaikat rahmat. Aduh, beda ingat cerita repernya maki ya kira. Lain deh, hawa nangis hawa bulan puasa. Wallahu a'lamu bil muradi la yu'akhidzukum Allahu bil lagwi. Oranana ngalep hukum insira kabeh sapa Allah. Bil lagwi alkaini kalawan laga kang tinem fi aimanikum ing delem pirang-pirang sumpah. Wa ma yasbiku ilaihi lisanu min ghairi qasdil halafi utawi ya lagu iku barang kang katelanjuran ilaihi marima sop opo alisanu lisan saking ora neja sumpah kakaulil insani kaya ucapan manusia ucap-ucap inglapan la wallahi wabala wallahi ora demi Allah wabalalan sumuhun ngi wallahi demi Allah
Walaki yu'akhidhukum lan tetapi ningalap hukum ya Allah kum ing sirakabih kalawan barangkanga budelakan sirakabih bitakfiti wat tasdid macane kalawan den entengakan bima akad tumul aiman wat tasdid ditasdidkan bima akad tumul aiman wa fi qira'ati lan iku ing dalam qira'at suwiji utawi lapad aqattu ya lipat al-aymana ing pirang-pirang sumpah alaihi ing atase ing atase bi an halaftu kalawan yatasu kosdi saking sejak fakafaratuhu maka utawi kafarat yamin al yamini tegese sumpah idha halastum fi tatkala ngarumpak sirakabe tatkala nyorang sirakabe idha halastum kala ngalakon misirah kabetihi indah. Nabrak. Tatkala nabrak sirah kabetihi dalam dia. Kumaba itu. Yata'amu asarati masaki. Iku aweh pangan ing 10 pirang-pirang miski. Mantak lalaunan ya bapak tali jeng hukum. Hesek. Asal patali jeng hukum bae sing hade. Lain deui likulli miskinin mudun iku tetep kadue saban-saban wong kang miskin utawi sakmud. Min ausati ma tut'imuna min saking kang sedengane barang kang aweh pangan sirakabeh min husaking ma'ahli kuming pirang-pirang ahli sirakabeh ay aqa sodahu wa aglab. Tegesikan sedengan ini ma tutaimun lan kang kaprahe ma tutaimun. La'alahu orakang luhur-luhur-luhure ma tutaimun. Wala adnahu lan orakang luhi handap-handap ma tutaimun. Bisa baca nak? Gitu. Gitulah. Al-kiswatuhum atawa iku angguan ing. Asyarat masaki. Bima yusama kiswatan kalawan barangkang den arani yama ing kiswah ing angguan ka komisin kaya bayu komis wa amamatin lan daster zarin lan tapih wala yakfi daf'u madzukira ila miskinin wahid lan ora cukup pengawehkeun barangkan musdun tutur yama maringong kang miskin kang suwiji wa alihi syafi'i lan iku tetep ingat dzai gaul wala yakfi tawi iman syafi'i au tahriru raqabati atawa iku ngamerdekakeun aitsku tegese ngamerdekakeun kaula ay mukminatin kang mukmin kama fi kafaratil qatli wa zihad kaya barang kang tetep ing dalam kafarat qatli ngebunuh lan supaya zihad hamlan lil mutlaqi ala al muqayyadi kana den mahmulkeun ka due mutlaq ingat tese muqayyad ingat tese muqayyad fama lam yajid maka utaisa pamani kuaran umu yaman wahidan mazukira ingkang suji kang tetap saking barang kang was dan tutur yaman usia musalah sati ayamin maka utawi kafarate iku puasa yang telu pirang-pirang dina atawa tasyamu thalasati ayamin maka utai puasa ing telu pirang-pirang dina iku kafaratuhu kafarate ya si wong bisa kena yamin
zahiru wa nahulan utawi zahire kaulihi fasyamu salah seti ayam iku anahu satune kalakuan iku layu syaratu tatamu iku radan syaratkan apa nuli nuli wa alihi syakulan iku tetap ingat tersekawal itu alaihi ada mutatabu Imam Syafi'i, ada mutatabu atau ada mustirati tatabu utawi Imam Syafi'i. Zalika utai mengkona mazgur il mazgur kafaratu imanikum iku kafarat sirang sumpah siraka. Iza halatum tatkala sarumpah siraka be beki khusu be nundutanan. Cekai cekai lah yang ternyaho mara. Tarungkul genang, tarungkul naon gitu. Buaya. Izahlah tumdat kalah sarumpah sirakabeh. Wa alastum lana rajang sirakabeh. Wa padu lan padang araksa sirakabeh. Emang Quran mah gitu. Quran mah gitu. Leng. Wahyu teh berat Kangjeng Nabi. Gen narima wahyu teh kesangan. Kurang lamun dibentakkan terus bisa-bisa tekuat kurang. Mentak DS-kan gua Allah, disalametkan. Maksudnya disalametkan sebab wal kuat. Kanjeng Nabi bilang, wow, berat turun wahyu. Tak kurang ge kugus di karunyaan, mal kuat. Kesemaning istirahah ba istirahah. Sayomkan guru-guru sia-sia. Wa fazulan pada kesirak kabeh manakum ing pirang-pirang subat sirak. Cek mo hezi kia nyinggung lain nyinggung aing manyareka. Pada ngarak kesirak kabeh aing manakum ing pirang-pirang subat sirak. Dan gitu ha zakinya dengar umpak sirak kabeh aing aiman malam yakun ala pali diri. Dalam salah gini orang anak-anak, ya halku, ikut tetap ingat dan semegawai kebetik. Minta kula sok maido kasantri. Sok maido kasantri udak deh, mondok cilok ngaji. Bukunya nage seminggu sekali bari molor. Santri onam, ya namanya cenghar. Oh islah, minatawa, matutakan bayanan nas, dalam antara manusia. Kama fi suratil baqarah tika ya barangkang tetap in dalam surat baqarah kadalika leka ya mangkono-mangkono ae ni sama yubuyina umpamanya barangkang dan pertelakan lakum kada siraka kau pemazukira barangkang usian tutur ya mak yubayinu lakum mertelakan safa Allah kada siraka bi ayatin saka ayat Allah la'allakum tashkurun manawa mana sirak ikut terima kasih sirak kabeh ing Allah ala zalika ingat mengkono-mengkono tabiin yubayinu tabiin sarangkaian keneh jeng ayat anu kamari saur kamari Gusti Allah nyaritakeun ya ayyuhalladzina amanu la tuharribu thayyibati ma ahallallahu lakum. Wahai para mukminin mukminat, ulah sok gampang ngaharam-haram. Karena dahareun inumeun pakaian benda nu bagus nu halal nu dimenangkeun ku Gusti Allah Subhanahu ulah wadi-wadi hukum lain nu sia cek Allah nu aing sia mah nyampaikeun hungkul nu cek aing haram-haramkeun nu cek aing halal-halalkeun. Al-halal bayyinut wal haram bayyinun wa ma bainahuma umurun mustabihah. Antara halal jeung haram ngaranana ieu mustabih. Tunggu heula keputusan Gusti Allah. Ternyata eueuh tunggu keputusan Kangjeng Nabi. Tuh kos kitu.
subhak disebut. Muncan ayah kan yang baik. Ulah baik. Urang ngahaja-haja. Ngadar subhak. Haram kejatok. Nukamari teh sahabat. Hayang deheun ka Gusti Allah. Lain kelas sahabat. Leutik-leutik. Kelas sahabat mau dijelaskan kamari 10 sahabat. Pertama Abu Bakar Siddiq, kedua Ali bin Abi Thalib, ketiga Abdullah bin Mas'ud, keempat Abdullah bin Amr, kelima Abu Dzar Al-Ghifari, yang nu sejena nu 10 lain sahabat sembarangan sahabat, nyana teh hayang deukeut ka Gusti Allah, hayang deukeut ka Gusti Allah, ibadah deuk pepoharaan datang ka ngaharamkeun dahar, ngaharamkeun sare, ngaharamkeun kawin. Mau aing mah moal dahar. Pokoknya mah deuk ibadah bae ka Gusti Allah. Mau aing mah moal make baju nu bagus. Deuk ibadah bae ka Gusti Allah moal kebeli di dunia. Mau aing mah moal make kendaraan kuda segala onta nu bagus. Aing mah deuk ibadah bae ka Gusti Allah. Moal hees aing mah tipeuting teh deuk ibadah bae ka Gusti Allah. Eta kitu teh dicarekan ku Gusti Allah. Kabeneran urang teh. Kau beneran kos kitu teh diulahkeun ku Gusti Allah. Emang urang teh diulahkeun nya geus kos kitu. Geus nge-es bae beuting teh. Dahar atuh urang masa kacabrekna. Jadi kesimpulanana mah nu dihalalkeun ku Allah ulah wali-wali diharamkeun. Halal, halalkeun dahar, dahar. Lantaran kabeh ngabogaan hak. Sungut beuteung ngabogaan hak. Celi ngabogaan hak, mata ngabogaan hak, leuweung ngabogaan hak, suku ngabogaan hak, nu ngagantung geus atuh ngabogaan hak sareng bahaya. Coba coba jadi bere dahar bahaya. Jadi eta teh ku Allah geus diatur ieu wayah dahar dahar ngan ulah sok sambarangan can wayah dahar dahar. Kau yang ngaji dahar tu beres. Kuari urang ye, dahar bae teu bagus. Nginum bae teu bagus. Es bae teu bagus. Ngaji bae ge ngaji ye kakarek dibere 2 jam bae ge. Beuh poara geus culak cilek bae. Leuleuh deui ka jam. Mana dibere asal anu kana ka lohor mah rarengkot di mah. Eta ngaji teh. Sebab naon? Hak nangis lain deui. Hak nangis lain deui. Tuh. Ulah, rek Gusti Allah. Ulah, urun la ayat la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Si Hadi urang teh jualan ge nu halal dijual. Jual nu haram ulah. Yeung eueuh bae aturan-aturan, aturan-aturan. Ku dihuram diharam. Jual beli mah sama antarodin. Innamal bai'u antarodin. Pastina ari sah le jual beli teh cilih ridoan. Hayang ngajaokeun rido teh kudu make ijab qabul. Tarima meuli, tarima. Ngajual eueuh yeuh. Ieu mah jas jang menteri doang tidak dijual kepada selian menteri jauh gitu. Aing daek mah jeung kabel ya tolong. Aing mah cak ieu cak egel teh cak egel jeung sepotek aing mah ngajual teh ieu mah jang urang luar negeri doang urang Indonesia mah aing daek mah tolong. Silakeun. Ieu mah ieu baju nu ieu mah ieu jang kiai doang teh dijual ka salian kiai ya teu bisa kitu. Bebas. Bebas antarodin senang nu meuli senang nu ngajual senang nu meuli senang nu ngajual geus make tarima meuli tarima ngajual retong ye nog nog ye 1000 aduh pan murah amat 2000 nya kagetnya napa nawar biasana mah turun kudu baka grogol ieu budak ye nawar sih naek biasana kan turun bi pan murah amat. Ih, bibi lain boga anak. Oh, lain deh. Paingan. Orang ayah kadua ti endog.
ya dia tamun jualan naik jangan sorangan lurak lirik lah. Tak iya kuarie dilarang membeli bensin orang kaya. Ketenarima emang kumaha sih jual beli kos kieu subsidi masyarakat teu kaharti. Lamun sampaikeun ka diharamkeun orang kaya membeli bensin. Teu nyokot dasar hukumna heula ti mana? Hajuk batasan kaya teh nu mana? Batasan kaya teh nu boga duit sabara duit lantaran kadang-kadang nyana naik Mercy jak hutangna mah ambalaya. Ambalan mah teh kurang mah teu serap ka nu sok make mobil herang-herang teu serap aing mah. Teu serap. Ternama lain kurangan barangnya na ngobrol dasyuna mengambai ke anda barang ngobrol dari mana pak? Saya dari Jakarta pak. Waduh, ya cakain bos ya kajian gue. Ada apa ini pak? Begini pak Kiai, saya ini waduh kelibat utang. Iya. Nyolong bade ya, nyolong bade. Beda. Ayo nu naik sepeda dong. Gubrak gue. Oh, standaran aja sepeda nage. Gubrak gue dari pun imam. Wah, ini budak di mana ya? Normal ente. Waalaikum. Waalaikumsalam. Kulah tak jual dangder. Waduh, alhamdulillah. Laku gede, Kiai. Sebenarnya saya laku gede. Buka duit 3 juta. Jang Kiai 1 juta. 3 juta, baik. Seserian. Ya, tupanya tak pohar, ya, tanu kok gitu. Dibandingkan, izin lu bos. Begitu balik nanti kalau saya udah kebayar utang baru si dekat. Tangkorak sih. Misku masih apa itu? Lu menyokot nyongol merah-merah nyari-nyari tersodako, guys. Jadi mau embung iya diberi kuno boga hutang saya. Sebab mun urang diberi kuno boga hutang haram. Kiai ustad diberi duit kuno boga hutang hukumna haram. Sebab mereka urang mangan seukur sunah. Aikad itu mayar hutang wajib. Ninggalkan wajib. Ngalaksanakan sunah. Kiai na moal khusuta talat na ta. Tak itu ta. Antak cak kiai aing malah yang nyahoin mayarina boga hutang bante. Emang Kiai Golkar mah gitu. Entak lo bapak nyakit ke di akhir zaman mah kuari teh Kiai diberian kuno ngeridit. Kan eta boga hutang. Boga hutang tah. Boga hutang tah. Di Kiai na dibere. Mantap begitu. Didahar ku janjeng anak pemajikan. Sholatna Masya Allah tehusu jasa. Sebab nyana dibere. Haram narimana. Tuh. Kok sekarang itu Masya Allah. Haram si jasa yang halal deh. Dah. Ini ulah sambarangan ye. Batasan mencara tadi tema ye. Batasan haram teh kasaha. Nusugih teh sakumaha derajatna nusugih. Ukuran sabaraju di Indonesia ya sabaraha nusugih. Kaya sabaraha nususah. Tah. Eta teh lah. Hitung ku pamarentah. Mun di kecamatan Pasar Kemis sabaraha nusugih. Sabaraha nususah. Sabaraha yatim piatu. Geus ulah nyaritakeun nusugih haram meuli bensin, nu susah bae bere duit tah. Eta kakarek mantep tah kos. Ngadukung aing ka pemerintah kos. Bila perlu aing jadi DPR na lah. Sugan bae babari kawin jadi DPR. Aduh. Ulah sok sambarangan ngaharam-haram nu halal, nu nyarekana lain jelema. Nu bogana, nu boga hukum. Allah subhanahu wa ta'ala. Ntar cekula jadi Indonesia masih yang serikunin lah. Nyin hukum haram ngarokok. Makruh lain haram. Makruh. Sekali makruh, makruh baiknya sulah sok ditekin ke haram. Makruh-makruh baiknya selanan. Kek, nusajen ayah elat nusajen arir boh sama lain doi. Jadi ulah sok ngarobah-robah. Nisihin makruh titik. Geus sakitu baseulanan. Cenah Kiai ge loba ngarokok. Kiai tolol. Kiai tolol teh teu ngarokok teh. Sebab teu nyahoeun ka makruh. Hatu teu nyahoeun ka makruh. Atuh cenah Kiai sok ngarokok, atuh tanya heula Kiai, kunaon mantak ngarokok? Aing mah mantak ngarokok teh ngalengitkeun tunduh. Tunduh na teh jang maca kitab. Tuh lain deui pan. Aisyah. Ayo sia. Ye, ye mah udang beuti ngarokok. Kuna mimi tahajud ye. Antaran ieu rada naon kitu ngaranna tunduh we sugan bae ku rokok mah ngopi. Geus aya tik ye mah ngopi na teh. Geus aya tik dua mu.
dua muk. Maksudnya naon eta muk gede teh? Lantaran lamun sasedot dua sedot masih keneh, tunduh keneh bae, diguyur. Iya, lieu mata. Tunduh keneh bae geus dikopian ge. Mana isarareu mah tilok kitu pan. Ipan geura ieu mata, geus dikopian ge cenah ieu tunduh keneh bae. Hees deui pan. Kopi-kopi, rokok-rokok, hees mah hees bae. Ayo pengaruh ngarokok jeung ngopi. Wah. Ka awak teh jang pake ibadah. Nah, eta bagus ka ditu na masing-masingan ieu mah keur carita, makruh-makruh bae. Tuh, gitu. Jadi ulah dirubah-rubah. Nu haram, haram, nu halal, halal, nu makruh, makruh. Jadi ngeunaheun urang teh kana hatena pas. Pas. Ieu mah nu halal diharamkeun. Haram dihalalkeun. Nyeun deui undang-undang polisi wajib harus pakai lampu di siang bolong. Atuh pan budak leutik ge pan emak aing mah aye magrib teh ayeuna magrib kita ngawurungkeun lampu. Lamun kaberangan teh cak emak aing pareban. Lampu teh teu kadeuleu ku sia. Tadidikan emak teh leuwih nancep ka budak tibatan ka polsek. Tibatan kapolres, tibatan polda, polda. Ya, nita ngahurungkan lampu. Budak nanti ke bingung. Bertentangan dengan emas saya tuh. Jadi hebatan mana? Mana sih ya? Hudang-hudang lihat lampu. Pareman, kusiatu. Biasakan. Mana marah? Lantaran lampu sedih pareman. Hebatnya setama. Hebatnya sejol. Beka polda. Harus dihidupkan lampu. Kalau tidak, tangkap. Hilang. Waduh, ini si emak apa kapolda sih, salah ya. Ya, terus. Disengserikan. Ulah, kukolot lah. Orang mah jaga kumisan. Orang mah nyengserikan. Nggak, sudah dianggap lah budak letik. Budak letik teh nyengserikan. Cak budak letik teh berang-berang pakai lampu, nggak lampuan naonnya. Orang kayak nggak jawab lah kan, nggak budak. Budak kan nyahona teh sportif ya nama pan. Urang enggak jawab tak anak urang. Tah bah, aya teh sih ngalampuan naon berang. Cing itu nyaho. Atuh cak budak teh teh mun edan meureun nya. Aduh urang, mobil urang geus dihurungkeun ieu mobil ieu. Edan sarua urang ge. Mah edan kabeh. Teteh ka harti. Tah eta teh di Indonesia teh teu isineun tah nyeun hukum kos kitu. Mun ditaliti keputusan-keputusan DPR bae pisengserikeunan rakyat. Polisi pisengserikeunan rakyat teu karasa. Mun aing jadi presidenna kapolda eta pecat. Kakaraknya na aya instruksi harus dihidupkan lampu semenit pecak teuing panggil. Sia boga deg-degan. Mun aing presiden sia. Presiden rakyat Indonesia aing isin boga kapolda kana sia. Pecat sia ku aing. Aing teu mun jadi presiden. Pecat. Mantak moal kebel aing jadi presidenna. Harus mesti Allah kudon kararia di Indonesia mesti ya Allah. Temenang sambarangan hukum mah lantaran ayat Al-Qur'anul. Kaya ku lantaran nu ngomongna jelema gede kemudian ditegur ku Gusti Allah sedangkan kan ngomongna teh make sumpah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Ali make sumpah pan ngomongna. Kabehan make sumpah ngomongna. Wallahi. Demi Allah. Kaula muadar. Dek sholat teh nurutan Kanjeng Nabi. Wallahi. Kaula memual kawin. Dek ibadah baik aku si Allah. Kuari. Eta teata. Ditegur ku Gusti Allah. Hei. La tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Sedangkan geus make sumpah. Bebe jaka beka Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Atuk kuduku maha kami. Pangge sumpah. Ia ditegur ku Gusti Allah. Sumpah kami kumaha. Sedangkan sian jasa ia tebesi. Ayo patulah pantir jeung iman. Kanjeng Nabi tungkul telila malaikat Jibril sumping nyandak ayat ieu. La yu'a
رحمكم الله باللغو في أيمانكم. Jelma gede mah. Nyen kasalahan teh ku Gusti Allah ditegor. Sanggeusna ditegor teh langsung pekna diabadikeun. Jadilah hukum syara. Cacak-cacak Sidina Abu Bakar, Sidina Ali, Abu Dzar Al-Ghifari teu boga kalakuan kos kitu meureun teu aya tegoran ti Gusti Allah meureun ka dina ambalayah jelema teh. Kulantaran nyana nu nyeun sasakalana, turunlah ayat ieu, jadilah keputusan hukum. Urang kuari jadi nyaho. Urang mah kuaripan keputusan hukum haram meuli bensin. Moal turun ayat ti Gusti Allah. Paling pamonggol nu turun. Moal aya. Tolak tilu jadi hiji. Moal aya turun ayat teh paling geus caci makian masyarakat. Kok ieu amat sih PKS kitu amat yang keputusan anak? Tuh kan. Lah iyalah. Nu gede bere wahyu deui geus. Geus anggeus wahyu mah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam la nabiyya ba'di ta kanjing nabi eude nabi age mah nabi tuginin lain deui tamah kama kola Zainuddin MZ. Nah ieu turun ayat masyaallah jadinya hopan urang. لا يؤاخذكم الله ولم بالمراد ينقضكم غسي الله كارنجن كبه بالذي الكين في ايمانكم كلغا انو كپانغي نو ايا دينا سومپاه سومپاه ارنجن كبه سومپاه لا سومپاه لا كون لاغوت هرتين ميس ديكو اليه لسان من غير قصيل حلفي. Suatu omongan sumpah nu katelanjuran lisan tanpa aya maksud sumpah. Ji. Kos ucapan manusia la Allah, bala Allah. Urang Arab. Urang Arab kos kitu teh. Eta teh sumpah lagun ngaranna. Walaki wakidukum tetapi li Allah ngalap hukum karanjen kabeh tegas da ayat keputusan hukum bima aqatumul aiman. Ucapan anu ku anjeun dibundalkeun dijadikeun kana sumpah bi an halatum an qasdin secara anjeun sararupa memang enggak maksud sumpah. Tah kuari kuari urang bagi berarti lantaran cek tadi aya bahasa Gusti Allah teh la yu'akhidhukumullahu billagwi aya yaminul lagwi nomor kedua na walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul aiman aya yaminul munakid nomor katiluna aya yaminul gomus tilu sumpah teh tilu ta sumpah ta. Nah ngaji bisa-bisa nyaritakeun sumpah tilu ka pamajikan ngaji naon ka haji tadi sumpah. Nah, sebarang sumpah. Asana tilunya opatnya. Aing tadi kerada ngalamun. Kan? Bisa gitu. Saya udah dengar yang manja tilu. Tapi nyawa coba tanya kentah. Tetangga lah. Tenang kaji ngaji nah di mana? Anda pentak ke Ambon. Aing ngaji. Itu tukang sate teh. Kan didinya ngaji nah. Aing mandek belajar nyin sate. Jadi kecil ngopi adek nyangan ilmu nyin sate. Lain dek meangan ilmu agama bolon tu budak. Nah, ilu sumpah teh. Ayat sumpah lagun, ayat sumpah munakid, ayat sumpah gomu. Ilu tan, panjang masa datang ke kiamat ngan ayat ke ulama nunga jadikan opat. Tapi nu mau tambah demet ilu unggal fikih teh. Ayat mah iya, mantap patali jeung hukum hese, asal patali jeung hukum hese, nulain hukum hese, koboi hukum hese, sebab engkena ka ditu aya kafarat, jang nebus sumpah, jang nebus sumpah. Nah, nomor kahiji ayat sumpah lagun teh kos kumaha, dina ayat namangan saukur sakieu. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم
teu nyokot hukum Gusti Allah yang teh teu mere putusan hukum kudu mayar kaparat. Lamun jelema sumpah, sumpahna teh sumpah lagun, mentak didefinisikeun ku ulama. Ari ngaran yaminul lagu mah nya eta yaminul lati la ya ta'ala ku biha hukmun, sumpah anu henteu pacangreut. Cepat tali jeng hukum. Urusan jeng hukum. Tekudu bayar gibarat. Tekudu apa? Kedua roda anai setan hagarat. Lagu wa kalamur rajul. La wallah. Fabala wallah. Kata Siti Aisyah. Ucapan dia lemah lu ke situ. Matak di Arab mah ke situ. Di Arab mah. Kurang nawas. Wan. Ada apa Rahmah? Ini berapa ini tuan? Tasbih ini berapa? Ha? 10 rial, 10 rial. Oh, 10 rial, ya. Ah, 2 rial. Ah, ruh, Allah. Orang ada, ruh, Allah. Yang nama meruh, bahaya, cek orang, ini dia, demi Allah. Atau cek orang, nita indit, ya, ulah, maka, Allah. Jangan lupa kita, ruh, rahmat, ruh, Allah. Waktu. Itu Siti Roh, mas, keserian, ya, jatuhnya. Oh, ini namanya. Subhanallah, naon. Padahal, mah, edit, ya, demi Allah. Kita kurang Arab, mata kurang Arab. Ruh, bahaya, Allah. La wallah, bala wallah. Eta teh urang Arab mah babarieun dia teh ngomong kos kitu teh. Teh, urang ngomong ka nyana. Nyana. La wallah. Tidak, demi Allah. Make wallah. Bala ya wallah. Eta teh urang Arab mah latah sumpah teh. Ruh wallah. Alas wallah. La wallah, bala wallah. Masyaallah, eta teh ucapan kos kitu ngaranna sumpah, tapi sumpah lagu tekudu mayar kifarat. Jadi budaya Arab tina kalepasan ngomong. Hayang kitu bae teteh ngomong. Diurang ya aya kan. Siapa yang ngomong, entah ima demi bae. Entah ima, siapa yang ngomong, ima demi bae. Demi lah, demikian. Aya bae. Nah, itu kalepasan ngomong. Sanajan teu mayar kiparat, ari doraka mah doraka. Ngan teu kudu mayar kiparat. Hiji ta, eta nu kitu ngaranna yaminul lagwi. Catat ku aki-aki, yaminul lagwi. Titajong. Yaminul. Naon tak eta ditu. Aki-aki watu. Ulah sok nginget-nginget nu kos kitu, mendingan nginget-nginget. Rangda, lu di imam lagi sekolot juga nih, rangda lu daik. Sekolot lagi, juga nanakan deh, jangan perang. Sekawet deh, sial tak kiai jenis, ditahan nyandung mereka, bapak aing gak salah. Ditahan gitu, daik, komuter ditahan. Mual, sialan, kabibi. Walaik geungnya rarandu ka bege. Bebe jama itu bebe jama loba. Nyawanya boga anak tilu bae. Loba teh teu kos karar itu. Geus lah kos kitu ieu. Ieu mah bab yamin ye hiji, tak tangetkeun. Nomor kedua. Yamin yamin mun akidah. Ieu ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان tetapi nenuku Allah dicokot hukum ayane dihukuman kudu bayar kifarat ieu adalah jatuh leteh bima ku sumpah katumanku anjeun dijadikeun ngajadikeun sumpah di anhalatun am kostin jadi kudaya sejak sumpah natea taeta ngaranana yaminul mun akidah ialah wajib kafarat. Ieu deuk nyokot hukum, deuk nyokot hukum teh ya tina ayat ieu teh tahese jasa. Jadi dieu lemah ngan saukur sakitu kan jatohna kana teu wajib kiparat, jatohna kana wajib kiparat. Eta lain pagawean urang. Sa Kangjeng Rasul ayang ke Kangjeng Rasul nguraikeun ngan teu sacek les eta. Nah, ku ulama lah di ijtihad. Tinggal urang mah sumpah enggak bagi tilu. Eueuh dina Quran mah tangga bagi kitu teh. Eueuh lain pembagian eueuh ngan nyokotna kumaha? Nyokotna teh aya di mana? Aya tawao.
Tuh. Mana? Ya soal hukum ya, mentak kesek ya. Ngaji ya, tetik. La yu'akhidhukum Allahu billahwi fi aymanikum hiji. Kuari, wao. Patutur-tutur jeung lakin. Pan lakin mah isi drop. Pembagian cek ahli usul fikih dina jamul jawam. Walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul aiman. Kedua tah. Katilu yaminul gomus. Allah di dia dicaritakeun ngan Kangjeng Nabi nyaritakeun ke nu katiluna. Mata ka dieu na geung ke aya kiparat, kiparatna ge kabagi-bagi. Aya make pembagianna kumaha jang teu dijelaskeun. Kabagi sekehan cara urama meunang Gusti Allah ngabagi melalui huruf atap ao. Mana? فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ هِجِي أَوْ كِسْوَتُهُمْ دُوَا أَوْ أَوْ تَا أَوْ تَا أَوْ تَا أَوْ تَا خَيْر أَبِي خَسِمْ بِأَوْلِ أَبْي وَأَبْهِمِ Kamu ngonteng ngaji Alfiah kayaknya aku. Kulantaran atu tengah raji Alfiah. Sia maka dia ge emang nyilip. Nyilip dia mah besi aya nu nagih kri ngan kitu kredit. Mani nyaji aing mah lah. Antar teh jahor. Aing santri mah jae nya. Teudil. Kadua, katilu. Au tahri ru raqabah. Tilu tuh. Au au yatam wa syarti masakin. Au hiji deui kiswatuhum au tuh. Tahriru raqabah. Au teh khair kosim. Jadi nggak bagi. Kabagi tilu berarti giparat lagi. Ya, kabagi tilu. Ngeke jumlah nama. Ya, opat yang dihandap. Nah, kuari di samping eta. Ngeke awot ya. Dipilih hiji awali taksib. Nggak bagi kifarat. Nomor kedua jatuh na hukum. Make awot. Awot na awali takhir. Berarti mukhoyar. Ngeke nate yute ya. Ngeke ayah anu diistisna. Sebab dek diistisna. Kudu ayah mukhoyar hela. Eta ngaji geus garingnya geus apeng-apengan geus. Ngaji naon teh si kiainya? Eta geus kos kitu. Sebab endek aya nu diistisna. Ye, nu terakhirna mana? Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Aya deui kiparat puasa, tapi fa ilam. Faman lam yajid tak endek ngaluarkeun nu kitu, berarti ieu teh kudu mukhoyar engke jatohna sebab endek diistisna. Tuh. Kos kitu tang aja asal geus hukum ya kos kitu. Mata kuna samarangan ngaharam-haramkeun meuli bensin. Ditanya engke ayatna. Pak, haram yang kaya beli bensin ayatnya mana sih? Enggak usah tanya ayat. Yang penting nih. Apa nih? Kamu pokoknya enggak usah banyak ngomong nih. Cek di luar naon sih eta? Bukan sia di luar. Apa nih? Ayo ya. Ah, jana minggu harap aing dekat jero. Ula, isi komaan di anak pentang ke lambon. Saya malaikat nyasap kadinya. Ya Allah. Eh, hukum. Ini malah ke ku hese. Nyeritakan hukum mah hese. Ngabongkar. Ada kakarak bag-bagana doang. Bag-bagana na. Asal dia hukum bagi pohara hese. Mentak ayah alatna paranti nge ijtihad. Iyalah. Aya usul fikih Syafi'i, aya usul fikih nu ngaran jamul jawami rangkuman tina 100 kitab. 100 kitab dihijikeun di jamul jawami. Mantak ngaran ge jamul jawami. Mantak asal geus bisa jamul jawami we, geus sokana mah. Mun teu bener edan. Hayang ngalantur jana. Lamun bener-bener geus jana ge jamul jawami. Mun teu bener ngalantur bisa jamul jawami mah. Ngalantur. Sebab asa hebat janat ya. Asa hebat. Otaknya ge beda kadeuleuna. Herang kos bol monyet. Beda deh. Ilmu profesor sama lain lalaga. Mun bener, jago kiai eta. Mun teu bener na, sing serikeun. Yeun hukum sembarangan. Entek diurang teh loba santri-santri nu bangun hebat jamul jawa mena tapi teu kapake ku kiai ge diseung serikeun. Yang nantepkan lela, jangan aja bisa maca jeng bisa nyurah ke merak tekena nak nu tepas. Iya, satu. Waktu tamajangnya kitab,
ayatna ieu urang jieun coba kitab. Wah, di mana jieun kitab bani mah? Mentak dijieun ku urang mahian wa ul yamin. Oh, qala qasama al-ulama ila salasati aqsam, lagun wa munakidatun wa gamusun. Ma hiya al-yaminul lagwi? Fa amal lagu fa hiya al-yaminul lati la yata'alaku bi hukmut. Tata kitab ta nangin ulama ta kos itu ta. Menang tadi teh ta ka babi heula. Iya hese teh ge matak belasan tahun ngaji. Moal bisa ku mingguan kieu moal bisa. Ye, ngaji mingguan kieu mah ka sorga ge geus untung. Masya Allah. Mentak anak bapak di pondok ngadapang, di pondok per 12 tahun, 15 tahun, eta teh puyeng hayang kawin. Lain eta ngaji. Hiburan hukum lazeti ge, ku hese-hesena. Tak nomor kahiji. Ya amirul lagi teh aya patulak patali hukum hartina teu wajib kifarat teu kudu ditebus ngan tetep aya ai bebendu Allah mah kok latah amati sungut make wallah wallah kok latah amati sungut make billah billah nomor kadua ye walakin akhizukum bima qattum lakin huluk istidrak istirahat tetaki bul kalam ma'madah. Nah, berarti nyusul lu tadi. Nomor kehiji lagu. Nomor kedua adalah ya yaminul mun akidah. Pasti berbeda. Sebab asal ayat lakin bege. Nah, istirahat lu tadi. Nah, dina alfiah nage. Bajeng lakin teh ya. Lain dari fungsi na taki bul kalam. Lamun tadi he'e. Ya ente. Mun tadi ente. Ya he'e. Gitu tete. Ima kecari tambah barina weh lah nanti ngomong yang orang lembur belah lah. Yang santri onam temannya nama nges biasa kak bula kabale. Nges biasa temannya nama kos gitu mah. Ba wabal kalakin pada mas subaihi mah. Kalam akun pimbar bain bal teha. Tuh nges lain deh itu. Hukum teha. Tah. Oh jahenya. Barang di Alfiah teh lain sama rangan Alfiah teh. Matak jelema nunggis bisa Alfiah. Wohana dijamin. Ayah tak jelema. Ngaji Alfiah di Alfiah di Alfiah di tapi teu bisa-bisa hese nyata cenah aing mah kabeneran ya geus aing mah kawin bae jeung Siti Alfiah mata kuja ada di babawa bae teh Alfiah teh aing bisa mun teh ieu bebeja ka guruna hasil ngaji teh kieu teh ieu oh nya Alfiah nya sok dicekelan bae cenah kukula tong wa poe aing ngaji mah bisa teh pira nyekelan susuna atuh. Aduh, Masya Allah. Nomor kedua, yaminul munakidah. Ya. Fahiyya iya lifa'ala amrin bil mustaqbal. Sumpah karena hiji perkara. Ibakalan mustaqbal. Sumpah karena hiji perkara nuncan. Lu bakal disumpahan punya. Ne. Biaya palahu. Awala jab palahu. Tapi sumayah ni sufiya minihi. Kadituna katabrak kunyana sumpahna teu sesuai jeung omongan sumpahna. Nah, nu wajib kiparat ye. Fahadihi yajibu fihal kafara. Kama fassalah al-Qur'anul Karim. Sakumaha dijelaskeun ku Al-Qur'an. Iya. Fakafaratuhu itamu asyarati masakin. Iku lama sedilempengkeun meunang ti Kangjeng Nabi panjang teuing mun jeung hadis nama. Nah, kuari urang keur nyaritakeun ulama Imam Jalaluddin Jalalain. Yes. Hiji jelema sumpah kana hiji perkara nu bakal sumpahna bi ayat Allahu sumaya nih. Nyana ngomong kia ye. Aing sumpah demi Allah. Bulan hareup. Aing sumpah ieunya. Moal datang-datang deui. Aing kalembur Cikupa. Sumpah
Demi Allah, aing moal nincak dari kampung Cikupa pisan bulan hareup. Ku greget-greget aing ka kiai urang Cikupa, ku greget-greget aing ka musuh urang Cikupa, ku greget-greget aing ka diputuskeun cinta ku sarwiti. Dengekeun ku celisia, demi Allah, moal nincak dari aing ka Cikupa. Kira tiku hari atau bulan hareup. Saya begitu bulan hareup nyana datang ka itu sarwiti ka Cikupa. Eta kanan ngarumpak sumpah. Nah, iya, pangaruh sumpah bahaya we pakot itu kudu kiparat tak kiparat. Demi Allah, aing mah pokona mah moal ngadahar-dahar belut deui. Moal aing mah. Demi Allah. Kulan gitu, sok gaceng. Siya teh kudu dipatali ge bayar aing mah. Demi Allah. Moal aing. Tah, aing prak di subuhan belut. Didahar ku nyana. Nyaho bari eta teh belut. Didahar. Yep. Kudu bayar kifarat. Kudu bayar kifarat, tetap kos gitu. Tetap kos anti kalau umi. Bayar kifarat, tetap. Mana tetap kos tonggok, maka ulah kos zihar, sumpah zihar. Demi Allah, anti kalau umi. Nah, tetap ge bayar kifarat. Tak omongan-omongan nu kos gitu. Sia dek, dah, tetap. Dek migawe gitu, atau moal migawe, atau dek migawe. Nah, iyalah. Lupa itu bahaya mun dirumpak sumpah nah iya wajib bayar kita dan lain-lain sebagai nasihat kaya kifarat nanti fakafaratuhu yata'amu asyaratin masakin kifarat nomor katilu sumpah teh ya mingul gemus. Sumpah palsu, sumpah bohong, ya mingul gemus. Kos kumah ya mingul gemus, ya mingul gemus ma'al ya mingul lati ya ta'amadu fihal insan al-kadib. Sumpah! Anu pake tata genan ku manusia sumpah, nah padahal bohong. Sumpah bohong ngarana. Eta lupa situ ngerana sumpah disebut yaminul gomus. Bahaya ya maji. Kos kuma atate sumpah yaminul gomus teh sumpah gomus. Gagal li wallahi mau faal tu gajah. Wal mi gawe kan anu kaula. Padahal ma wakod pa'alau. Teh mi gawe kuda kanu kos gitu. Padahal ma kod pa'alau. Iba pejabat ya lo loman ini. Pejabat 99,9% pejabat. Hah! Pejabat korupsi misal. Nah, misalnya misal, contoh. Datang KPK. Bawa ke meja hijau. Setelah diadili di meja hijau, di sidang penemuan-penemuan dari KPK. Bahwa saudara telah melakukan pekerjaan yang tidak menyenangkan terhadap masyarakat ialah membobol dana-dana masyarakat sebanyak 500 triliun. Masyarakat mau dibelikan kasih lep buhar itu. Kuboka cendol asana tsunami itu. Sidang nyana-nyana ngomong, Pak, mohon maaf. Saya didesak, dihukum, disangka saya melakukan korupsi. Saya sama sekali tidak mengakui. Padahal ada korupsi. Saya tidak mengakui. Cekakin, menurut data-data dari pulan dan pulan, dari pulan, bimpulan, pulan, bimpulan, bahwa Anda betul-betul telah melakukan korupsi. Mohon maaf, Pak. Sangkaan saudara, sangkaan Bapak Anu, Bapak Ana, Bapak Anu, saya bisa melakukan sumpah untuk menyangka. Sebab beliau menyangka saya korupsi pada tanggal sekian, saya pada tanggal sekian tidak ada di Indonesia, sedang ada di Anu. Bulan bin bulan menyangka saya melakukan demikian, saya tidak ada. Sebab waktu itu, musyawarah partai, saya sedang tidak ada. Dan lain sebagainya, bohong. Dengan demikian, saya tidak melakukan korupsi. Anda siap sumpah, siap. Lakukan sumpah. Demi Allah, saya tidak melakukan korupsi sepeser pun kecuali 500 ribu.
Sepeser pun tidak. Kecuali tolong. Ya, saya tidak melakukan. Demi Allah. Sumpah bohong. Kita yaminul gomus tak pas gitu tak. Padahalnya anak ngelakukan untuk melepaskan hukum dari jeratan-jeratan hukum, membersihkan diri, berani sumpah, pakai asma Allah. Ngaran Allah anu luar pakai sumpah bohong. Allah lu ngutuk. Allah beren. Sia ngelakukan kos gitu, pakai ngaran-ngaran aing anu mulia cak Allah. Goblok sia. Nanti disebut tak, yaminul gomus. Numentak dengaranan gomus, lantaran lianahu yukba susahibu dari jahannam. Nyana bakal dikelemkan, digodok, disana neraka jahannam. Cak Allah siang lakukan kejahatan, membela diri, membersihkan diri, cuci tangan dengan memakai nama kucak Allah yang mulia dan agung. Sembarangan baik siya aing kesenang, ngaran aing kusia pakai sumpah, jangan beresan diri siya. Wari, malaikat, sokot, seret, oyang-oyang di neraka, gebruskan, pulun, bolakan. Yuk masuk teh hartina dikeleut, ditelem, ditelemkeun. Kelem, kelemkeun asal muncul kalut. Dikalikeun mau ke mana lo, ha? Mau ke mana? Ke atas ya. Kelemkeun di. Kerbak. Aduh, 500 triliun kerbak. Aduh, cek Nazarudin sial kerbak. Aduh. Naik kalau malaikat zamannya guys, mau kemana lu ha? Mau kemana? Hah? Kurang dalam. Ya, gua dalemin lagi. Gombusnya dikelem-kelem. Sing habis. Masya Allah. Mendak. Akhrajal Bukhari tu sahihi anna Arabian sa'ala Rasul. Hiji lalaki sempin kakangin Rasulullah sallallahu alaihi. Cik eta lalaki malika da'ir ya Rasulullah. Dupi dosa gede tenaun ya Rasulullah. Gola. Saur kanjin al-israku billah. Ngarijengken Allah pangeran musik ayat 2 ayat 3 atawa nganggap pangeran kalain Allah. Eta kabair. Gola cik Arabi sumemaza naun ya Rasulullah. Gala serkanjeng, aku kulua liden. Kabair teh nyarekanan indung bapak, nyentak indung bapak. Gala cek eta Arabi sumamaja ya Rasulullah. Naundu ya Rasulullah. Gala cek kanjeng Rasul al-yaminul gemus. Kabair. Cek malehan anak. Waman yaminul gemus ya Rasulullah. Ayaminul gemus ya nukos kumah ya Rasulullah. Gala serkanjeng Rasul. Allati yaqtatu biha malam li muslimin huwa fiha kari jelema anu ngerau harta hiji jelema anu nyopet harta jelema anu maling harta jelema ngerampas harta jelema jelema muslim padahal nyana teh bohong ngerampas harta make sumpah padahal bohong iya ngaranna yaminul gomus. Nu cak kanjeng Nabi di akhir zaman bakal jasa loba jasa jelema anu ngerampas harta karuhunna ngerampas harta tetangga ngerampas harta rakyat make sumpah ye bakalna ye lolobana adalah amir sultan kuari coba ketika sidang nyana cuci tangan tidak saya sampai getare demi Allah wallahi saya tidak melakukan itu. Wallahi saya tidak melakukan itu. Ya kercerita pemerintah, kercerita rakyat. Eh jelema lengit sendal. Lengit sendal kateteng. Isukna kapang ya, ya jelema make sendal. Ya sendal saja. Aing, mal pati-pati dipake ku aing lamun aing. Lamun lain aing. Elah kari-kari. Ulah sok kekituan teh nya teh. Sok kari-kari teh geulat sabar lana. Ieu bangun akur jeung nu kula nu lengit. Di mana si lengit teh? Haji di Cilongo kemari. Ngaji, mengaji bae ulah sok maju. Tata lepa leungit sendal ka aing. Celalanan, terus menelan. Ideul geus. Iya, akur ieu ya tah. Tah, ieu na geus toel ku aing teh seutik. Lah, kita malu aing. Sia ieu meulina di mana? Aing meulina tuh di warung anu. Bara duit sia. Ulah lah bang. Mana mun aing? Ini aing sebenarnya tanda anak ayah ye. Sebisa. Tetap aing.
Ayah kene kue tansi lagi dengan kuari lengit. Atau lain ayah kene. Pokoknya namanya anak ngaku, iya ngaku. Oh, pada sek. Baing dia, kia bayang baik. Daripada aing ke hakim. Atau kak kiai, aing mah kuari mandek nanyakan. Si aing ngadengnya si cili siapa. Iya benar, aing mah. Baing siya subawani. Yang nyalametkan diri, nyana sumpah. Sok siya subah. Woi, demi Allah, bahwa iya benar-benar sandal, woi. Karena aku jadi dia. Tunggu, bawa aku siya. Hari siya bisa aku sumpah siya. Padahal nyara datang ke imam, ngalamun, aing, maka sumpah. Padahal iya benar-benar nang maling, aing. Teta nyalametkan diri, ku isin, ku ego. Wah, ini sumpah, padahal benar maling. Iya adalah yaminul gomus. Sekedar sandal, mejesna jangka neraka jahanam. Sendal doang, ku sumpah. Cepit deh sendalnya. Teta yaminul kamu. Teta kos gitu, teta yaminul. Kak! Cek pemajikan. Enaon. Kalian deh, diuk! Ih, budak lebih-lebih tiga polsek nanya. Aing di tepi apa ya, burung? Saya peribahasa, namun kurang kanu kolot. Asa dekat ke polsek, ke polres. Namun orang dekat nungora asal dekat istana. Waduh. Menyandung dekos gitu slogan. Namun dekat nungora, wah inilah istanaku. Waduh. Namun dekat nungkolot, inilah polresku. Ayo dek dek dek. Dio kak. Nungkolot ya. Dio, dekos kebocong emang menyandung begitu. Nurutnya apa dengan nungkolot? Iya, terlupa ya, terbalik, ke mana? Bisnis. Bisnis tahun yang saha. Atau panjang babaturan, pan kamar nyamper ke diri. Ya, terpercaya. Terpercaya. Iya, itu sih dia terpercaya ke salah, dia terpercaya ke saha. Mana bisnis lupa itu balik? Coba, ya mam, bisnis tahun nih, bisnis tahun. Orang yang nukin, nukolak bisnisnya. Wuuun, bawahnya nape ya. Aduh. Bisnis sound, Kak. Bisnis rotinya. Alah, gua lagi nyaho jasa, Kak. Kak ulah sok butak bisnis. Ini kakak kasih kupa, sisi kupa pan kakulon, si kulon laju kawetan. Tapi bisnis sisinya. Hah? Pan cak kukol, cak salah kiri, pan nyahoan, gak ayin siang. Ya, emang saya nyaho? Wah, terus ngomong, enggak. Dia ngomong naon gak susah lagi, pan gini. Kebocongnya pokoknya. Ngomong, Kak. Ay, ngomong salah. Siksa lagi. Bisa tuh, ay, dia boleh carikan baik, ku siapa nanti salah lagi. Ay, dia kawin, bebeja. Ya, ay, kau mau bebeja, tuh bebeja, gak ay, dicarikan. Kau mau bebeja, cek sehat, ay. Aduh, cekatin hati aku. Berapa bebeja macam ini? Wah, wah, mesti ngacak, mesti ngomong. Tuh, sakit gak aing, tuh bebeja sih. Aku suka lah, kau mau bebeja, pas ya sana. Gitu lah nunyandung itu lah bebeja. Sebab rumusnya bebeja diizina. Mending maling-maling, Mbak. Warikir, Kak. Kula merek nanya bae hiji jeung dua ye. Hartina kakak ieu sabenerna kawin apa henteu sih? Ulah sok macem-macem. Bali sumpah. Wah, ai coba sumpah. Ye, demi Allah, henteu kakak mah henteu kawin. Saeta nyalametkeun diri di mata nu kolot, nyana sumpah demi Allah kakak mah teu kawin. Naya gomus. Lumayan nyana ieu ngojay di neraka jahanam ye. Nggak ada takut gitu tante sih, nggak ada. Kawin mah mendingan suportif, Pak. Kak, izin dua kalau mau nanya. Kakak kawin tante? Iya. Kenapa sih, ya? Tentu, Pak Beja. Ya, itu mah hak ay. Hak prerogatif. Wah. Keputusan ada di tangan suami, sama kok gitu, Mas. Usaha-usaha aing, duit-duit aing, mau dipake kawin ku aing, iya turusan naon dicampur. Pan kula pamajikan anak, tak salah. Saya udah bingung-bingung, hayang naon sih, mobil geus dibelikeun, kamari motor geus, imah geus. Atuh aing geus kawin dia atuh aja. Ya aing teh lalaki, aing teh anu nuturkeun sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ku yang ngeunnya data. Geus meuli kitu kan daripada sumpah bohong. Daripada ulah teu nyalametkeun sakitu doang padahal mah nu kolot geus nyahoeun. Atuh maning terang-terangan. Beya ke engka kawinnya, siang jauh dan jauh. Geus si mah kawin teh. Heeh, naon ha? Eta kakarek nu kanyawanda ngesuk aya kawin deui. Hayo sia. Guys, kurang mah ditinggalkeun mah moal ku aing geus ditinggalkeun mah moal. Ente kurang mah balik bae. Ai balik kana we mah kolot umasal ke ku aing teangkeun deui. Eta hebat lalaki nu geus kitu tah. Ulah sok kajung balik diantepkeun eta. Tolol sama lalaki geus kitu mah. Balik anterkeun lah. Bah, ieu hayang balik lah ieu ke kukula isuk diteangkeun deui. Jadi kosong masalah teh bidug emang eta mah jelema. Kosong masalah dah geus kitu. Aduh, masyaallah. Balikan deui yaminul gomusel ternyata loba di kalangan maling, di kalangan pedagang. Mang. Ieu kurapan meuli di mamang ieu 5 kilo pan barang ditimbang kukula ieu kurang ieu timbangan kukula mah 5 kilo. Demi bae 5 kilo bener-bener. Tamu bae surut di jalan. Be di jalan surut datang ke setengah kilo. Heran aing mah ieu. Teu mamang mah udah demi bae demi Allah bae teu ngurangan. Demi Allah bae mamang geus sieun jeung mah. Demi Allah bae. Bener mah demi Allah bae mamang mah teu ngurangan 3 kiloan pokona mah kitu bae. Gomus. Padahal nyana ngurangan ima memang iya kiloanana geus dikondisikeun dada kurang. Wa ima keur waktu nimbangna nyana cepet teuing. Tak tok. Tenimbang jagoan biasa kareta. Kuali kesok mikiran. Mana iya malina? Oke, 2 kilo. Tuhnya. Wih, iya main iya na iya katrok kaya kotrek. Ayo kalau tak lah apa nimbang dah. Kamu memakai kos kio mata. Kurang lebih di dalam orang anetnya anet kan tambahan di gonya nata supaya anet kolot bahula mantap berkah kau beli sawah nak katurunkan ke anak ka incu kaya tata karasa ku incu bae iu bapak kolot teh bahula dagang karasa berkah lantaran nimbang na. Kuari mah encan karasa ka incu boro ka incu ka anak geus beak mun teu ka beuleuman disita. Henteu disita ambuale beak bae geus. Eta teu berkah teh geus kitu teh. Teu berkah ngaranna. Mata kayang nyaho keberkahan dagang bapa kolot urang deuleuh hasilna. Mun karasa ka incu bisa ngarasakeun berarti jujur teh bapa kolot. Kitu bae teh mah komo ka bawa mah jujur. Nei di kalangan maling sumpah kalangan korupsi geus puguh sama maling-maling kene ngan gede kemudian didagang gitu kene di sagala rupa bae lah ya minul gomus dinyandung ya minul gomus nyeuh bahaya gede nah ieulah nyalametkeun diri make sumpah bohong gomus ieu bakalna asal muncul kalau malaikat kerbek panas ya teh lain lalagan ribuan tahun pan nangge golot terus kena nangge. Aduh, kemana sih ya? Aduh, jangan naik ke dung, jadi kena kolot ngebohong. Panas. Aing yang ke dunia di mal ngebohong, aing kena kolot. Aduh, tak rasak ke? Kena kolot tak rasak ke? Kena kolot na ayah di luar jembatan Siratal Mustaqim. Nyana ke kaje? Emang gak aja ke neraka? Udah kan emang? Gara-gara siau. Hei, ada lagi. Dadah ke aja. Siap. Kan orang kita nyerinya di dunia. Nyeri, jadi akhirat di gitu-gitu. Kuno kolot. Dadah ke aja. Udah mendekat sorga, Firdaus. Aduh, budak mulai datang ke kos gitu. Udah mendingan ulah nyandung lah. Aitan air hidup tino kolot mah. Geus bari lamun urang usaha rada bagus, bebeja bae. Sapa? Ye, dengekeun we. Unaon? Urang mobil geus leuwih ti 2, aya 3. 5 deudeut nyeuni geus bisa. Ayo. Ieu mah kira-kira. Mun cerita kira-kira. Unaon? Andai kata ieu mun di dinya di baturan deui jang nu nyang. Si capek teuing. Oh, Pang Laden.
Orang mana tuh? Hadam, hadam. Babu. Ay, babu, ay, siya tuh. SDM pasang, atuh. Segala babu, segala. Maksudnya kie, lemun, atuh, siya jese, nyana, antupan masak, unja masak, nyana jese. Maksudnya kawinnya, kak? Kira-kira gitu. Dah! Kek. Ay, jangan menang izin, lo nyarekan. Mual, ay, mual, mual. Ya, mual. Kayak isu, kayak briefing deh, jeng, siya. Aduh, Masya Allah, ikan cerita, jadi kesimpulannya adalah sumpah kabagitilu, ayah yaminul lagwin, ayah yaminul munakid, ayah yaminul gemus, yaminul lagwi te katrap kuhukum, yaminul munakid katrap kuhukum, yaminul gemus, mah, nges te katrap kuhukum, doi, nge, nge, sama, sumpah kalau gitu, man, te katrap kuhukum, sama tangan, nges te kuri hukuman ku manusia, cak Allah kuai, dikerbeken. Lu katrapan ku hukuman lu di dia yus. Walaki yu'akhizukum bima qattumul aiman. Tinggal orang kuari ngatur kaparatna. Nah lantaran patari jeng hukum. Ese. Wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim. ورضي الله تعالى عن ساداتنا وصحاب سيدنا رسول الله أجمعين أمين يا الله ورب العالمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين فحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلى وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين.